Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, nuju manco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah deh. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Ki Buyut ireng bangun anu yakin pisan mun tea mah dina hiji waktu kudu tarung ijen jajaten ngayunan sirawing. Mangka dirina anu bakal unggul. Sabab geus bisa kaukur kekuatan ilmu sirawing moal mampu ngungkuran kehebatan ilmu muara beraja. Harita obrolan teh ye terus nyabit ngeunaan sirawing. Tetela anu keur nyaritakeun ngeunaan sirawing teh henteu ngan saukur di Banjar Wulung. Harita di padumukanana Nini Walini si Jarum Oge keur guntreng jeung Untari anu jadi muridna. Nini Walini anu harita keur cumarita. Maneh teu kudu leutik hate. Kalap ka hayang maneh pikeun malas ka nyeri ka sirawing bakal laksana. Mun teu mah ilmu silat aing nu diturunkeun ka maneh tetelah henteu mampu ngukulan sirawing. Aing geus boga pamikiran sejen tari. Nah, pamikiran sejen kumaha kitu maksud ini teh Nini? Tari can ngarti Nini. Urang datang we ka Banjar Wulung. Urang ngagabungkeun diri ka Ki Buyut ireng Nyai. Aing anu satadi ngabantu ka si Tuan Berendon geus moal bisa pangih deujeung eta jalma. Sabab aing meunang beja si Tuan teh geus indit tukar teuing ka mana. Jadi aing geus boga pamikiran mun urang henteu mampu ngukulan sirawing mangka leuwih hade ngagabungkeun diri ka Ki Buyut ireng. Anu sarua musuh satru kabuyutna sirawing, Nyai. Ku ijiran Nini, eta ilmu silat Ki Buyut ireng teh naha bakal mampu kitu kira-kirana Nini? Ngumpulkeun ajen pangartina sirawing. Hanas urang ngagabungkeun diri ka Ki Buyut ireng. Tapi dina seuna tetela Ki Buyut ireng ge henteu mampu merenan sirawing Nini. Sanajan aing can kungsi ngalaman ijen jajaten jeung Ki Buyut ireng Nyai. Tapi nurutkeun beja anu katarima geus loba jago jeung jawara kitu deui pupuhu paguron-paguron anu jadi pacarukana Ki Buyut ireng. Cek beja Ki Buyut ireng teh Nyai boga ilmu muara beraja.
hanya mampunya dota kuatan lawan. Jadi aing boga keyakinan manehna bakal mampu ngungkulan ilmu silat nasirawing. Jadi maneh geus henteu kudu loba pikiran ayeuna mah Nyai Tarik. Sing kuat pateka dan we pikeun ngayakinkeun sakabeh ilmu ti aing Tarik. Tarik pasti bakal ngayakinkeun ilmu nini. Sok sanajan ari pikiran jeung kanyeri hate ka sirawing mah moal bisa leungit nini. Kakak ngerasa suka ieu hate. Ucah ningali sirawing ngajampana jadi bugang nini. Tindakan anak nu geus ninggalkeun sarta hianat ka Tarik. Kala kami kacinta ka Siris nanti geuningan. Jadi keur Tarik mah nini bakal paeh melotot mun tacan nyaksian anu ngaran sirawing ajah binasa nini. Oh, mangges ngati aing oge. Karena kan nyari hate maneh ku sirawing Tarik. Mudah-mudahan maneh ulah nepikeun katerus ka kandungan. Boga katurunan ti sirawing anu kungsi jadi salaki maneh. Sabab mun maneh nepikeun ka ngandung getihna sirawing Tarik. Tengecen, nya nini bakal jadi barawe. Barabe ngagokan dina malas kanyari ka sirawing. Untari ngahuleng. Jadi terus kabayangkeun deui waktu keur masih keneh hirup babarengan ka rumah tangga jeung sirawing. Anu sok padahal mah lain sirawing tapi jaka sinangling anu geus nyamarkeun panenjo jeung jiwana Untari anu kapangaruhan ku elmu nyangling warni. Ningali Untari anu jadi murid da ngahuleng. Nini walini si jarum racun terus nyarita deui. Mangas maneh tong ngabayangkeun di kajadian anu ka tukang-tukang Tarik. Ingatkeun mun maneh geus bisa ngawala sakabeh atawa ngawasa sakabeh ilmu aing. Mangka karep ka hayang maneh hayang jadi jawara wanita anu mibana kamampuan ilmu silat hebat teh bakal laksana jadi kenyataan Tarik. Nya bener nini. Tarik kudu jadi jawara wanita anu bisa boga ngaran di dunya kajawaraan. Anu matak ngorek muciwakeun ka nini. Anu bakal nurunkeun sakabeh ilmu silat anu kacangking ku nini. Kitu tah nini. Memang kudu kitu Tarik. Sabab kaayaan aing geus kieu. Jadi engke maneh anu kudu nuluykeun tapak lacak aing. Maneh jadi pawaris tunggal aing. Sakaligus boga hak pikeun make julukan si jarum racun. Jadi engke di dunya kajawaraan maneh bakal ngagantikeun aing Tarik. Nelah jadi Untari si jarum racun. Suka jeung sugem mah kana hate aingna oge Tarik. Kitu diantarana obrolan antara Nini Walini jeung Untari anu jadi muridna. Dina mangsana leureuh heula tina latihan jurusna. Sedengkeun sirawing anu keur jadi bahan caritaan harita sanggeusna lunta ninggalkeun tempat kajadian lumangsungna sayembara pilih jago nu diayakeun ku Kirongga. Sanggeusna nulungan Kirongga anu rek dibinasa ku Ambarawa si kulit beusi. Harita sirawing neruskeun dilampahna pikeun maluruh laku neang ngalaratan ngeunaan sekeling anu jadi anakna. Pareng ngambah ka salah sahiji pilemburan lantaran kapeutingan harita sirawing terus milu monok di salah sahiji imah warga pangsi eta lembur da puguh sirawing minang tulung tinulungan ka sasama henteu make kudu hese milu monok teh
pribumi anu harita narima sirawing milu monok lantaran kepentingan teh nelah na teh bah eon jeng ambu aih pamajikanana. Pribumi malah jadi pada suka hatena sanggisna sirawing ngawanuhkeun diri di jero eta imah. Lantaran can tarunuhun harita guntreng tiluan pagunapan. Bah eon anu harita keur cumarita. Ulang bet asa ngimpi ya jamu. Salila yeungan saukul ngadenge ngaranna Wungkul we ngeunaan sirawing teh. Ari pek ayeuna diparengkeun milu mondok di urang geulingan. Abah bener-bener suka ieu hate Jang Rawing. Sabab bisa ditepungkeun langsung jeung jago ngora. Anu saila ieu henteu weleh merangan tindak laku kajahatan. Amu oge sarua sujang bet asa ngimpi bisa panggih dikieuna jeung Jang Rawing. Nyada saila ieu ngan saukur yang adengi ngarana we. Ngan hampura we mah teu bisa ngahormat ieu teh sujang. Nyada teu nyangka rek aya si sujang milu monok di dieu kitu. Apanan awing geus sarua mah amu abah. Henteu ngahaja ngaliwat ka ieu pilemuran. Terus kaputingan di jalan. Apanan henteu kudu rieuweuh amu ah. Beda ayeuna awing. Panggih terus milu monok di dieu. Ah biasa-biasa we amu. Kulit tarimana awing bisa meuting di dieu oge. Geus syukur keur awing mah amu. Nya maksud amu teh mun datang na Cibeurang mah amu teh bisa meureunan popola heula nyuguhan si Sujang. Bener henteu abah? Nya bener kitu amu. Nya keun wae isukan we atuh amu nyuguhanana. Nya da puguh poe ieu mah abah jeung si amu teh keur meunang musibah kitu Jang Rawing. Nah musibah kumaha kitu abah? Apanan jadi panasaran jeuh kawingna oge. Amu aih anu harita ngajawab. Ah nyeta atuh ku aya-aya we sujang cocoba teh. Si Nyai Nyai Omi incunungan hiji-hijina teh tadi coy langsung dikekeuhan dibawa paksa. Isukan rek dikawin cenah. Amu kitu deui si abah teh bisa kukumaha da puguh eta jalma anu mamaksa mikah hayang ka si Nyai incu amu teh. Memang lain jalma samarangan sujang. Bah eon milu nyambungan kana caritaan pamajikanna. Nya tong boroning abah jeung si amu atuh Jang Rawing. Bet pupuhu ieu lemur oge anu leulah kiwarsa sieuneun ku eta jalma teh. Rek henteu sieun kumaha da puguh eta jalma teh memang jago silat anu lain bantrak-bantrakeun sujang. Karek dua bulan tumetep di lemur. Da puguh ka dieuna teh ngumbara sasat jago ti Tatar Wetan. Da kiwarsa ge beunang disebutkeun lain jalma biasa sujang, boga kamampuan dina ilmu silat mah. Apan kung sipat telak anjaran datang eta jago ti Tatar Wetan teh. Tapi ngan dua geprakan langsung rubuh kiwarsa teh. Karek dua bulan cicing di dieu. Sakabeh pangeusi lemur ka asup pupuhu. Saryeuneun ku eta jalma teh. Bener nyamu? Nya bener kitu sujang. Numatak amu jeung si abah ku kajadian tadi sore teh. Bet jadi terus kering pikir ieu teh. Nyada amu ge geus ngarti si Nyai Incu. Amu teh jelas barontak. Bet entong baroning si Nyai amu anu geus sakieu ka kolotana oge sieun ningali keureutan beungeut jeung dedegan eta jalma. Kitu marukanan teh sujang. Nah saha kitu eta jago ti Tatar Wetan anu dicarisakeun ku abah jeung amu teh.
Apanan hebat oge karek dua bulan. Pupuh ieu lembur jeung sakabeh warga pageusina. Jadi sarieuneun. Geus golot ka jajal mati amu. Awing jadi panasaran ye. Nyacan kolot-kolot teuing Sujang. Ngan geus aya umuran katingalina mah. Pangawakanana dedeg saseg. Barewokan kumis janggot jeung godeg teh tepung Sujang. Logat ngomong nage kumaha we urang wetan. Sok rajeun campur ngomong bahasa Sunda oge jadi heuna teh jadi campur adukeun kitu jeung asli manehna kitu. Jadi eta jalma teh neulah nama si Ronggo Wesi, Sujang si Ronggo heula mun Sunda mah Rangga meureunna ieu mah kulan teh urang wetan si Ronggo kitu. Nyeta eta jalma teh mindeng merhatikeun mun si Nyai Incu Amu balik ti tampian Sujang. Ari Amu lain muji Incu sorangan. Memang wanoja geulis rupa eta Incu Amu teh Sujang. Anu mata keur Amu jeung si Abah mah asa tungkap bumi alam teh Sujang. Abah jeung si Amu ngan syukur bisa ngusap dada we jang awing. Ngan geus kabayang we ku Abah jeung si Amu. Dina poe isukan teh Incu Abah bakal dipaksa kawin ka si Ronggo Wesi. Betekuhan teu Ujang boga Incu teh kalaka dipikah hayangku. Eta jalma jang awing. Abanan atuh tindakan anu maksa saperti kitu mah Abah. Budang disebutkeun sawenang-wenang eta mah. Halah, Abah Amu sakuna mah apanan sakabeh warga nu aya di ieu lembur wani ngalawan. Ngahalangan kana tindakan Ki Ronggo Wesi Amu. Ari si Sujang. Apan geus dicaitakeun tadi ge? Sakabeh warga pangeusi ieu lembur kitu deui kiwar naon teh kiwar sapupuh lembur sieunan tah ku si Ronggo Wesi teh Sujang parah ceuk sentingan beja mah mun geus mihukum si Nyai Incu Amu teh manehna rek terus ngalindih kiwar sa manehna boga karep hayang ngagantikeun jadi pupuh ieu lembur kitu tah Sujang. Si Rawi ngahuleng sakedeung siga nu keur mikir. Kangaranan meunang katerangan anu saperti kitu ti pribumi. Keur si Rawi mah tangtu we moal bisa ngantep kana eta kaayaan. Sabab tindakan nu dilakukeun ku Ronggo Wesi jelas mangrupa tindakan anu sawenang-wenang ka jalma anu teu bisa ngalawan. Si Rawi ngabagikeun paneuteupna ka Bah Iwan jeung Amu Aih teu lilatus nyarita. Opandan mun kitu mah kudu didatangan eta ngeran Ronggo Wesi teh Abah Amu. Nyada ceuk awing oge sok sanajan bener manehna jago. Opandan ari sawenang-wenang kitu mah jelas. Henteu bisa dibenerkeun eta tindakan teh Abah. Terus terang teu panuju awing mah. Aslina Abah Amu. Ke heula Abah jadi kaget jeung ngadenge jang awing nyarita saperti kitu teh. Jadi maksud jan awing teh rek nepungan si Ronggo Wesi kitu. Entong bahaya Ujang ah. Abah ge nyaho jang awing teh memang jago anu geus bugangaran. Tapi kangaranan kudu ngayonan malehna mah. Jadi salempang ka Abahna oge Ujang. Nyada Abah jeung si Amu oge mung ari jang awing jadi kabaud ku ieu masalah. Komo mau nepikeun ka jang awing cilaka mah ah. Sok sanajan ku jang awing meureun digojrot we terus meureun kitu. Memang bener Ujang ah Amu ge teu mikeun ari kudu si Sujang cilaka gara-gara hayang nulungan si Nyai Incu Amu mah Ujang. Keun we ulah ngalibetkeun diri karena ieu masalah.
bahaya kangaranan wani menghalangan karena karep kahayang nasirong bawa si mah sujang. Apa nancik awingi eueuh salah namu mun dipanggihan. Sahanunya ku awing bisa diajakan babadamian eta rongga wasi teh. Jadi wayahna we isukan mah awing baturan jajapkeun ka imahna eta rongga wasi teh abah. Lain nyaan ieu teh jang awing. Keukeuh maksa ieu teh hayang dijajapkeun ka imahna ti rongga wasi. Kudu dipikir heula anu asak jang awing. Oh, hampura abah lain henteu percaya kana kamampuan ilmu silatna jang awing. Ngan mun nepikeun ka aya kajadian, nepikeun ka ribut patelak tarung ijen jajaten, terus jang awing nepikeun ka cilaka, komo mun nepikeun ka hanteuna, atuh abah jeung si Amu jadi dosa ujang. Ayah, abah, amu apanan ari ngeunaan urusan anu hiji mah lain boga urang atuh abah. Da geus jadi kacangtuan dina ieu kahirupan abah. Hirup katungkul ku pati paeh teu nyaho dimangsa. Apanan mun memang awing ditakdirkeun kudu ajal ku Rongga Wasi. Ya rek bisa nolak kumaha. Anu matak cek awing ge sahanu nyaho eta Rongga Wasi teh bisa narima sajengerti kana caritaan awing. Eta dina poe isukan teh kitu abah. Bah eon jeung Amu Aih silih teuteup. Saterusna Amu Aih nyarita deui ka Sirawin. Jadi maksud si Sujang teh keukeuh isukan teh hayang dijajapkeun ku si Abah nepungan ka Rongga Wasi. Jadi kumaha atuh ieu teh nya? Ari Amu jeung si Abah mah nya kudu kumaha atuh ieu teh Sujang? Apanan Amu jeung Abah jeung kudu make jeung bingung sagarupa cek awing oge. Sahanu nyaho eta Rongga Wasi teh bisa diajakan cumarita anu bener kitu Amu Abah. Apanan cek awing oge eta tindakan mehna teh sawenang-wenang. Ngakaya ka jalma anu teu bisa ngalawan. Malah rek nyaita oge henteu wani. Apanan ari awing mah karek panggih isukan jeung manehna. Jadi moal make kudu karagok mun nyarita ka mehna cek non teh. Cek itu cekina oge gitu. Apanan ari ngeunaan awing cilaka jeung nepikeun ka hanteuna mah eta mah ah tanggung jawab awing abah. Bah eon narik napas panjang bari ngahuleng. Bunga aya salempang aya. Ari bungahna sabab Sirawing boga karep hayang ngabantu nulungan anu jadi incuna. Ari salempangna inggis mun nepikeun ka tarung ijen jajaten Sirawing anu kasoran. Sokomo mun nepikeun ka ajalna alatan tarung ijen jajaten. Ningali Bah Ion ngahuleng Sirawing harita terus nyarita deui. Cek awing mah abah jeung amu. Hanjeuk kudu bingung jeung salempang abah ah. Apanan eueuh salah namun urang cobaan we bah ah. Nah, teuing, da meureun sarua ngadaharkeun jo abah. Da ari aing ari awing mah pasina oge moal sieun. Ku Rongga Wasi mah moal ah. Bener aslina. Da puguh pangge ge acan kakarek isukan. Sanunya ho. Diobrolkeun ku awing eta Rongga Wasi teh bisa ngarti sarta narima saterusna ngabebaskeun nya Omi, nya Incun Amu. Poguh eta pisan nu diharepkeun ku Amu Oge Sujang. Nya da geus kabayang atuh ku Amu Oge mun si Nyai nepikeun ka jadi pamajikanna si Rongga Wasi Sujang. Bakal kasiksa batin. Nya da rek henteu kasiksa kumaha da puguh. Memang hate mah balontak. Alatan teu suka Sujang. Nya ari si Sujang keukeuh wae kitu mah teu nanaon. Nya sing bisa we nyari tanah Sujang. Sugan we benar mah nanti jadi sadar jeung arti ku caritaan. Nyalain kitu abah. Benar kitu amu.
Jadi munjang awing kekehwai kituma tina naon atau isukan ku abah di baturan ujang. Dijajab ke nepungan si Ronggawasi. Mudah-mudahan we Nyai Omi inju abah jang si amu te bisa salamat ujang ah. Dibebaskan ku si Ronggawasi. Eta nu diharapkan ku abah jang si amu majang awing. Kitu lumangsungna obrolan dina waktu harita. Si Rawing nekadkeun dina hate kaayaan anu keur tumiba ka Bah Ion jeung Ambu Aih memang kudu ditulungan. Salila dirina makalangan di dunya kajawaraan henteu weleh merangan tindak laku kajahatan. Kaasup tindakan sawenang-wenang ti jago anu nyalahgunakeun ajen pangartina pikeun kapentingan pribadina. Malah anu jadikeun korban teh jalma anu henteu bisa ngalawan. Anu teu walakaya. Dina peisukna lepas panci haneut moyan si Rawing nyelang sarapan heula dahar ala kadarna. Geus kitu terus kencring ini tibaturan ku Bah Ion rek ka padumukanna Ronggawasi. Waktu tepi ka tempat anu dituju, harita si Rawing jeung Bah Ion ngajanteng di buruan imahna Ronggawasi. Kayan imahna mesarwa jeung imah pupuh lembur. Kituna teh meunang ngajejeukeun kiwarsa salaku pupuh lembur anu geus aya dina pangaluhna Ronggawasi. Panto imah anu tadina nutup harita muka. Cuelak cidung. Di jero imah anu kaluar ngacurelat caregedeg anu kaluar ti jero imah harita mancuh dina tangtungan di hareupeun Bah Ion jeung si Rawing. Puguh we keur Bah Ion mah langsung keketegan hatena ningali di hareupeunana geus mancuh nangtung Ronggawasi anu dipikasieun ku sakabeh warga pangeusi eta lembur ka asup pupuh lemburna. Ronggawasi neuteup seukeut ka Bah Ion bari terus nyarita di warung jeung seuri. Ono apa Bah Ion dateng mriki ha? Asa entuk kudu ngawulang. Entuk pugu. Entuk ngawulang pugu sakarupa. Aku arep ajak Nyai Omi ke tempat selametan. Ngetes Nyi Omi sekuduna jadi pemajikan aku. Ngati kowe Bah Ion. Abah memang geus ngarti ngeunaan masalah eta mah Mas Ronggo. Tapi na abah teh nyada ngahaja datang ka dieu teh anu maksudna mah nyada puguh gitu teh mah eta Mas Ronggo. Pangaruh rasa kasieun ngajadikeun Bah Ion jadi rada henteu paruguh nyaritana oge. Ronggawasi ngaret ka si Rawing anu nangtung di gigireun Bah Ion terus cerita. Sapa kowe? Hah? Datangna ka dieu ngejeng si Bah Ion. Coba kowe. Tak jelasin. Oroh bunga lopo kowe sama siapa yola? Dina sikep jeng caritaan anu tenang. Harita si Rawing terus ngajawab. Apa dan ari hubungan jeng Bah Ion mah kuring cebudang disebutkan. Dulurna Mas Ronggo. Munanyakeun ngaran kuring anu katelah mah si Rawing Mas Ronggo. Ronggawasi kerung semua anu kagetin. Neuteup seukeut ka si Rawing terus cerita deui. Jadi kowe si Rawing toh? Anu bener. Sapa kowe? Wah, entuk kudu ngaku-ngaku sing arane si Rawing sagarupa. Aku ora wedi karo si Rawing. Sing bener sapa kowe, ha? Aduh. Kumaha ari Mas Ronggo? Kuring ngajawab anu sabenerna. Kuring memang si Rawing.
Henteu ngaku-ngaku, Mas. Apanan keun naon make kudu ngaku-ngaku sagarupa? Aku wis sering denger wong sing aranana Sirawi. Tadi kowe arep apa? Aya neon dateng ke dieu, Rawing. Kowe arep ngedengekeun si Bayon. Aja macem-macem kowe, Rawing. Aku ora wedi entuk sieun ngasok omongkeun. Ngarek neon dateng ke dieu. Aya ngomong kowe, Rawing. Ayo, ayo. jadi kuring datang ke dia cek masnya. Apa nanti gak jelas gen ke Mas Rongga? Nyai Omi incu nabah eon teh mending kene dibebaskan we Mas ah. Karunya. Jadi mun kekeh rek maksa anu teh suka. Eta sarua jeng tindakan anu sawenang-wenang Mas Ronggo. Apa nanti sakuna mah Mas Ronggo oge. Bisa ngarasakeun kumaha mun ngalaman kawas Bah Eon. Anu anak atawa incu rek dikawin secara paksa. Gitu, Mas Ronggo. Dasar wong kendeng. Jadi nasi ngomi mesti aku bebaskan. Entah. Entah bisa gitu, Rawing. Sopong baik. Orang iso alangi karam gura wing. jadi nak ya sesaha ngoke ya entah bisa apa iku ngehalangan. Wis jadi sing kepastian. Pokoknya sing ngomi bakal jadi bojo gura wing. Jadi nak entah kudu lila ngayak di dia bahayonya. Oke Rawing. Ayo tak tinggalkan ya tempat. Apa sampean? Senake dhewe ngomong to. Aku mesti bebaskan. Itu yang diinginkan sama aku untuk dijadikan bojo. Ora iso. Apa? Bah Eon ngareret ka Sirawing. Ningali sikap jeung ngadenge caritaan Rongga Wasi Bangun anu henteu nganggap kana caritana Sirawing. Harita Bah Eon jadi bagi tambah keketegan hati. Nah, mual buah bakal terus rumangsung kaributan malah bisa terus patelak. Atawa tarung antara Sirawing jeung Rongga Wasi. Harita Bah Eon ngomong lalaunan ka Sirawing. Ya cekabah oge ujang. Geus mah bisa nyambung omongan urang jeung mahena. Geus mah didenge rek omong lawan oge. Malah katinggal nuku abah majang si ganu hayang ngayakeun ribut ya majang awing. Alahnya ulah wae kaboga anggapan kitu bae ah. Apanan urang mah datang ka dieu teh lain rek nyeun kaributan abah tapi rek minta kasadaran Rongga Wasi rek nulungan si Nyai kitu. Apanan abah. Abah oge yah kali ngabandungan we lah. Henteu kulusieun abah. Tenang we bae lah. Mah pati-pati awing. Hayang tumorojog aya patempatan Rongga Wasi lamun jeung teu kawanina jeung resikuna abah. Ningali Sirawing jeung Bah Eon kalah ka guntrang duaan. Rongga Wasi harita nyarita deui ditujukeun ka Sirawing. Ai, Rawing. Aku wis ngomong. Entah kudu lila-lila ngaya di dieu maneh. Sing ngomi kalah kumangoge mesti dadi bojoku. Oh, sinae dhewe. Ora ana sing iso alagi karepku Rawing. Seumpamane ana sing berani to ngalangi aku, bakal aku tindak. Kita sarwa ngejeng nakangi aku tarung lo. Aduh kemampuan ilmu silat. Jadina untuk kudulila ngayak di dia. Aja bikin aku marah. Masuk, berani gue. Berani. Si ngome untuk bisa dibebaskan. Apanan hari gitu Mamas Ronggo serwajeng kekerek masakin kaha yang atu eta Mamas. Apanan kuning sarwa mun gitu mah rek kekeh we.
maksakeun paminta. Nyetanya Omi, incuna bah ion kudu dibebaskeun, Mas. Nyada jiksa batin. Aduh, geus kabayang meuleuna dah. Nya Omi, kasiksa batina. Atuh geus sidik, teu sukaeun dipaksa. Imas Ronggo itu kawas budak wae. Ningali sikap si Rawing anu tenang, sarta caritanana bangun anu maksa ngekehan menta Nyai Omi dibebaskeun, puguh we keur Ronggo Wasimah langsung kahudang amarahna. Neuteup seukeut ka si Rawing terus nyarita. Hah! Wedan! Kowe bener-bener nantangin acu ngelmu, Rawing. Tetep ngarek. Ngarep si Ngomi dibebaskan, kowe wis bosan hidup, Rawing. Eh? Bosan hidup. Mane serwa ngejeng nantang nak talung nak. Seumpama gitu, ya wis. Buktikan kemampuan maneh, Rawing. Oh, bodoh. Jadi maksud Mas Rongga mah, ya masalahnya dibereskan nanti kuduku cara ijen jajaten. Ngadu kemahiran ilmu silat benernya. Alah. Apanan, mun memang kudu gitu mahnya, tidak naon lari kudu ijen jajaten, Mak Mas. Hati namun kuring anu unggul, Nyi Omi bakal dibebaskan benernya. Wah! Wah! Dasar wong kenceng! Kue berani nantangi aku, duel Murawing. Untuk bisa dingantap ke mana, Rawing? Untuk benang di ngomongan. Wis! Aja banyak ngomong, kue Rawing. Seumpamanya aku kalah. Mengkok si... Ngomong bakal dibebaskan. Si Ngomi bakal dibebaskan. Si Rawing ngareta bah ion terus ngomong lalaunan. Wayahna mundur bah, abah mundur. Rawing kapak saya mah bah ya. Kudu ngarainan karena karep jeung kahayangna Ronggo Wasi. Luakeun we ku abah lah. Rawing sing aya di pihak anu unggul bah. Oge ku abah samatnya. Lamun Rawing ka titik pangarti. Rumah irama bisa nyebahnya. Ngarasinya bisa dibebaskan, bah. Aduh, abah mah jadi keketegan hati ya teh Jang Awing. Kade hati-hati Jang ah. Abah henteu miharep nepikeun ka Jang Awing cilaka ku eta jago ti wetan. Didoakeun ku abah Jang Awing sing bisa ngungkulan ajen pangartina Ronggo Wasi Ujang. Bah Ion hayang terus leumpang rada ngajauhan eta patempatan. Sabab waktosna seger.